Ieu teh kamu teh loba nu bogoheun di dieu teh. Hah? Kenapa pada ngomong kanu nini nini kieu patuh loba bogoheun? Ieu ge hayang nyaho teu? Naon? Bah Godeg. Oh, jadi Bah Godeg perebut ya? Wah cenah, wah cenah tong kasih eta atuh cenah ka urang we cenah kitu. Nanti kita berlayar di kolam renang. Wah, ada. Emang kolam renang jadi di mana? Di eta. Kulah kejul eta mah. Ih teu nyahoan kurang gaul maneh mah. Kurang gaul kumaha sih teh emang eta teh kolam. Apan boleh ari kulah teh kolam renang para teu renang lauk ki tolol ih. Oh, tapi heueuh. Ada sana kebaik aja lah. Wah apan mah teh kieu. Kunaon mah diasupkeun nyaah eta rejeki emak bieu teh. Anu anu naon? Pan pagawean emak mah nu kitu. Mulungan can ngakua. Heueuh ngan ari biasana mah sapopoena mah emak mah dagang. Dagang. Nya. Oh, jadi meureun eta mah sampingan. Nya sampingan. Selain manggung teh emak teh dagang. Dagang naon? Narkoba. Astagfirullahaladzim. Teu meunang sateta gagabah ti dagang narkoba. Maneh masuk sudah dah. Meunang mah eta mah halal. Ah, di mana aya narkoba halal sateh? Halal. Teu meunang ieu narkoba teh jeung agama jeung dari agama ge teu meunang. Nya, apa ieu mah beda narkoba nage. Emang narkoba naon gitu? Singkatan. Singkatan tina naon? Dagang narkoba, dagang nastar, kopi jeung bala-bala. Wah, geus puasa. Meni rawas. Oh, jadi mah teh dagang, Nya. Dagang kopi, bala-bala, diider, ngider, ka tiap imah. Oh, eta teh ke ke ke. Heeh. Ke lamun kira-kira eta lamun keur ramena mah. Alhamdulillah. Naon teh? Aduh, Sule. Naon ieu teh? Eta melototan ka aing rambutan bareureum. Wah. Sok muni atoh ting hayang. Aduh panjang mah sering ngartieun. Heeh, jae cenah ngalana ku emak cenah kitu. Arek aing mah daek. Arek bener? Oh. Bisa ngahnyatna gitu? Bisa. Eh, atuh. Lain waktu nak jual. Lain maksudna ya, kira-kira mau nyarek nanya. Ari kira-kira emak da waktu enak keur dagang gitu. Keur waktu ramena emak mun sok menang sabaraha tah? Ari keur ramena mah alhamdulillah sok kadang-kadang menang 100, menang 150 gitu. 100 ribu, 50 ribu. Nya. Alhamdulillah hatinya. Ai keur waktu sepina sabaraha? Ketisen, ke sepi. Sepi. Ai ke sepi mah kadang-kadang 1 juta, 1,5 juta. Oh, lain maneh sok model teh. Apa nanti balik kita teh? Piraku teh waktu rame 100 150 ribu, ari waktu sepi enak keur tiiseun menang 1 juta 2 juta. Apan ari keur sepi mah ieu mah teh heuh jarang aya nu meuli. Oh, ai kitu? Heuh, kadang-kadang mah teh bari karalang kulingnya tadi teh palang pulung. Oh, tadi teh. Oh, kadang-kadang jang Sule lamun aya imah nu kosong mah sok mulung TV kadang-kadang. Sama sepi teh menurut penghuni nanya. Eta mah maok gitu teh. Hah? Maok eta mah. Apa nu jelema oge? Eta meunang eta mah. Ada meunang. Atuh pantas ya waktu. Meunang kamari ge dua dijual ka si Sule.